Ledaran di pumar di pamer ilmu ngan boga amil jurumiah bagi nyin pangklet menerima ceramah 24 jam online. Ilmu dah seiti eta garana nu kasih itu merak. Jawasin jengara manuk merak manuk tawas tewa ya tairun kita bingga lipa wahu bizahwi bin nafsihi walau kulaya walau kuyala iwan ijab bibiraisi ijiman kanu perwatakan nama nehana nama api lempang nage hayang di darat bae embung dinu becek becek sebab manuk merak rasa pamer wal kulaya ijeng edeg wali jabiraisi jeung manehna mah boga kebanggaan buluna beh asal aya jelema bae ngajerebebeng asal aya jelema ngajerebebeng da nu kitu ngaranna ayam rak nembungkeun kehebatan pribadina bungkus bungkus nanten eih dikit asal aya jelema beih kajenting loba jelema panas make jas bae eta merak nu kos kitu jadi boga bulu teh ditembong-tembongkeun boga motor hiji bae ge maning geus teh jelema nyaho kabeh lantaran di pumar di pamer ilmu ngan boga amil jurumiah bae ge nyin pangklet menerima ceramah 24 jam online. Ilmu dah seiti eta garana nu kos itu merak dia nembongkeun bulu jelema lamun lembong nembongkeun bulu bae mah jauh kana ka sorga sebab ujub jeung riaya di manehanna numantak dipake anekdot ku para aulia Allah terutama Imam Jalaluddin Rumi ieu burung merak cek manuk merak daya hirup kikiran bae saumurna berarti aya dina rugi batur mah bisa ngapa ka mana-mana aing mah ieu dihandap bae maka manuk merak kuari cicing di jero bahkan buluna dicabutan kumanehanana bulu menta dicabutan ka babaturan naon tuh ya merak cabutan buluna gundil jadi kuari bah geus gundil eueuh nu kudu dipamerkeun sekulantaran cicing bayat gaun udah pamerkan mah akhirnya cicing di tempat mah eta manuk pada ngalayat musajena lantaran merak tuh pernah keluar di berbagai hutan-hutan yang daerah lain bangsa manuk baik bangsa orai, bangsa bangkong, bangsa segala rupa ge ieu urang kaleungitan merak anu biasana pamer bae nyana mah di jalan, pamer bae di tempat-tempat anu terbuka. Tapi ayeuna mah eueuh ka mana merak eta teh? Kacaritakeun nyana keur lockdown.
dilalayan. Masya Allah. Horeganan jelema ge kitu. Di mana lo bapa mermati jelema teh di dinya sumberia jeung ujugna. Bulu teh dipamer-pamerkeun boga dalil hiji ge pake mulu dan pake neangan berkat. Pohara. Komo aju daftar yang jadi MUI. Kabelah ditu da manggeus teh nya halal haram. Tus naik di partai make dalil. Golkar ge baheulakan di dalilan ku kiai teh lantaran nomor kahiji petilu. Nomor katiluna eta adalah PDI lu di tengahna Golkar pake dalil khairul umur awsatuha pang bagus dah perkara iya adalah lu tengah awewe genu paling dipake karesep tengahna ngadalil teh kayak Golkar goblom mantak acur-acuran kayak Golkar salah masang kendali terus saya datang ke ayana ge acur ilman nunutur-nutur partai acur remek inti indian rarang sadar atus disian ngomong yang itu ngomong itu naon hayam rak kebeladian itu hayam rak dan cicing baik tepi dilalayat buka keistimewaan. Tadi nama ngabanggakeun bulu teu pernah berpikir ka kaler ka kidul ayeuna mah barang eueuh nu dibanggakeun. Sok nempo ka luhur. Beuh, itu panonpoe. Tadina teu pernah neuleu panonpoe. Peuting nempo ka luhur. Beuh, itu cahaya bulan. Masya Allah. Kabelah dina sararopaan hewan-hewan anu sejenna teu ngahormat. Aibah lama isin ku meraktel isin teh ku ginding na isin ku bulu na sien ku ginding na sien ku bulu na tapi ayo nama dede ayo meraktel geste boga bulu unu dibanggaku tapi andia te pernah ngomong te pernah nana onu sejen te masya Allah akhir nama ngahormat kaya meraktel kebelah dina ayam rakusing lo bandung alayat lo banu daratak cak ayam rak kebanggaan di diri aing tapi jelema dararatang baik indah tempat kanu leuwih sunyi di tareangan ku bangsa sanggeusna gapangih deui dijieun satu kasepuhan iyalah ayam rak eta jadi contoh kemudian mata terjelan baik eta tengarana eukeur nembongkeun bulu lamun nembongkeun bulu mangan sakikituna bae mening mun asli kumaha lamun teu asli nah ketika geus menginstalasi diri cicing lockdown. Iya, cici, mantek iya ya lockdown teh sebenarnya jang ahli tasawuf mah tuh geus teu aneh. Ci, pamarentah ngaekeun lockdown bet, tinggaleun zaman sia. Kami mah geus dibaheula lockdown. Cici, ya di ieu mah. Biasana nyekel tas bae hiji dua. Ayo. Tah, kitu. Jadi dicoba kurang tanpa aya perintah ti pemerintah. Urang nge-lockdown sorangan. Cabutan bulu urang. Salah pengertian endahannya nanya nyabutan bulu jembut. Ya. Ngajina bari nundutan kan kana maca kiai ge cabutan jana bulu. Bulu kelek onam rada merenah. Ieu nu handal. Mending lamun lalaki mun awewe. Aduh, masya Allah. Oke, Pak Majikan Haji Pendi, Kak Mang Haji Pendi. Tadi ngaji ditanya nyabutan bulu, nyana ngadangkak, we pang nyabutan kan, Kak? Haji Pendi teh, ya, oke deh. Aduh, aing cak Haji Pendi di bere pagawean nu kieu.
ieu mah gajian. Tah, iyalah manuk merak. Contoh seperti manuk merak mengisolasi diri, lockdown. Jadi diagungkan, dimuliakan. Entri gelamun geus boga ilmu aja terjelan sakit itu nabai. Tapi kudu ngalockdown sorang, cici orang pukul boga saung sorang. Kulah campur jeung jelema. Tujuanana lain menghindar di pamajikan. Besi. Ente ieu cenah di dieu mah betah-betah. Emang kunaon? Dah, balik di hareudang. Ah, teu kaci tah bokos kitu, teu kaci. Aya di Banten aya. Orang Banten aya ada cicing di leuweung. Barang selidik-selidik jasa ka imah kula. Orenganan eta kabur ti pamajikanana. Nu kolot na ngocomang bae nu ngorana loba tuntutan akhirnya ya eta urang Banten ya mah bener serius ya mah serius ya mah cek kolot teh sugan teh uzlah pareganan teh nyingkir teh bagus. Nah iyalah belajar coba urang ngaleungitkeun bulu-bulu nu aya di diri urang diperintah urang. Semoga ilmu taulah dipamer-pamer, nusok dipamer-pamer mata masa kiki tuna baik. Modelnya pamplet. Nomor kedua nak, modal ngayak-ngayakan pasaran. Eta teh ngaranna keur nembongkeun bulu. Kolot bae lama, tersebut teh kitu. Tapi kuarima loba dalil kan ilmiah mengejar kumaha bae eta mah ngan sakikituna baheula mah beuh bener-bener mengisolasi diri nyepi penting hese ngamanggihan kiai anu ti penting mal kapang kuarima di jeung sabaraha bae kapangi buh bahkan menerima jam berapa saja konsul loh naon kitu garana teh online eta kos kitu teh kiai teh sebagala wae ka pagi jeung kiai etalah nyarana eukeur jabutan bulu deuk kayang nyao ka jati diri urang teh bulu teh kudu dipiceunan heula satungtung urang encan ngarti encan paham ka diri urang sorangan atuh moal paham ka Allah lamun encan paham ka pangeran atuh ibadah teh kakarek ibadah zahir ungkul encan boga kanikmatan diparenta ku Kangjeng Nabi teh salat sasolat-solat bae puasa sapuasa-puasa nabe maca Quran samaca Quran maca Quran nabe lantaran urang can ngarti ka jati diri urang lamun can ngarti ka jati diri urang moal kapangih jeung pangeran jadi hayang kapangih jeung pangeran teh aya di diri urang sebab jeung Kangjeng Nabi man aropa nafsa aropa robah bulu cabutan heula ulah aya kebanggaan di diri urang bangga ku ilmu hijab bangga ku gagah hijab bangga ku turunan hijab hijab bangga omo tamah model bangga ku balok tanggul usia balok kita ke hijab juga sih cabutan teteh kebanggaan-kebanggaan teteh karak ngerti ka diri sorangan ngerti ka sejati na diri lamun geus ngerti ka sejati na diri urang ngobrol teh geus lain jeung jelema tapi jeung nurani engke ge aya bahasa-bahasa anu timbul sorangan ti Gusti Allah ka urang nyeuneunaheun ibadah nikmat ibadah nu mantak diuk bae sapeuti tapi nikmat ya Allah kitulah ibadah
kabelah dituda engke dibere ku Allah sen-sen. Tanda-tanda rambu-rambu, ieu hejo, ieu koneng, ieu merah. Oh, geus rambu geus dibere rambu-rambu kos kitu, geus nikmat hirup teh. Da ieu lah niceunan bulu. Ya. Tah. Ya teh hese teh kos kitu teh. Ini lain carita pice dan bulu-bulu urang. Ulahan nu dibanggakeun. Mungkin nama kaditu awak urang nekal kapopohokeun sebab urang keur ka Maha Agung. Ieu contoh hayam merak. Ini hayam merak teh hayam anu panghebatna jeung panggilingna, pangapikna. Panggilan lesa dunia mual aya anu ngabogaan warna warna bulu kos aya merak mual aya anjudi luhurna ge aya kesempurnaan deui aya kukuncungan nu mandak aya bahasa aya berak kukuncungan untuk melengkapi eueuh cacat di hayam merak ketika teu dicabutan buluna. Mual nyaho ka panon poe, mual nyaho ka bulan sebab ngejere bebengkeun be bulu. Tapi ketika dicabutan, nyaho, hareng panon poe teh aya nu nyaangan jagat. Meureun aya nu nyieuna teteh panon poe teh. Tuh kan. Peuting ningali bulan indah amat caangna bulan teh. Meureunna henteu sacaang-caangna teteh aya nu nyieun caang. Kapanggi tah aya merak saenggeusna eueuh buluan. Tengah lirik ke bulu, tengah lirik ke sisi ka gigir. Nu ditingali teh ieu alam teh ciptaan saha. Masya Allah. Datangkeun kira urang katinya. Nu mantek lamun urang dagang atawa usaha. Hajung boga rasa bahwa ieu hasil teh hasil urang. Urang dagang aju untung boga rasa ieu teh kauntungan teh nang urang bakal pelit kajen kukumah ge sebab rasa nang urang. Urang tani sanggeusna dikelola ku urang pertanian bagus dijual ku urang teh jadilah duit sababara ton ieu teh hasil jerih payah urang asa nang urang bakal pelit. Tapi lamun urang dagang kemudian urang untung, cek urang teh ieu untung teh ti Allah, asalna ge ti Allah, digerakkeun awak aing ku Allah, dibere untungna ge ku Allah. Berarti teu di aku, ieu teh nu Allah. Aya bangunan masjid kadinyakeun. Aya bangunan majus kadinyakeun. Aya fakir miskin bikeun. Mun ditanya, "Oh dibikeunan?" Ih, tatidak ge ti Allah, Allah mah masuk ge dibere deui ku Allah. Jalain nang aing nang Allah. Allah masugi bikin kabatur janu Allah ya enggak aja Allah merede keur ngaji mah bener-bener iya bener giliran bae apruk-apruk kana ngandana haol 100 1000 eta boga rasa nu urang lamun boga rasa nu Allah asal ngati Allah nyes saya na di kantong. Yeah, bener ya. Emang i duit tadi nageti Allah. Aing mah lewat leungeun aing unggul, wari deuk haol, beakeun kabeh 10.000. Wadai. Aduh, masyaallah, gari. Balik ngabonceng ngababat urang, pan ngabonceng. Emang teu naik angkot, henteu. Emang kan beakeun poing kabeh pakai jang haol. Bara duit 10.000. Cek naon naik motor teh goblok jawab. Tah, iyalah. Urang ieu geus jadi contoh unggul. Geus contoh unggul na ieu urang perasaan. Perasaan tah leungitkeun perasaan eta jadi jelema. Masyaallah. Urang ngaji, ngajina gedek di mobil bae. Nu mantak di mobil bae atuh aing ngisi lantaran aing mah pan jelema gede, mah nyapruk-aprukan jeung jelema leutik. Ngaji di mobil ulah kasinggung si anu ngaji di mobilnya terus bae emang aing teh nyaho aing ge ulah nyetel radio tuh kaluar jeung atuh ulah kaluar sia di jero bae isin sia
sebab awakna gede ya haji deui lantaran ngarasa jelema gede embung campur tapi ilmu mah butuh hijab kata nokas itu moal jadi jelema bener maksudna moal jadi kesayangan Allah sebab naon aya hijab antara dirina jeung sejen ka hijab kurasa aing mah pejabat sugih dokter jeung sajabat eta ngalingitin nokas kitu hese hese ipodali diondang lamun diondang kuno susah mah bebenya nage plu aduh tu bisa hadis yang nge plu kanu sugih mah plu ge datang bae hijab aduh lain podali iyo podali nu seje ngan guru nama iya harus di Allah hijab ikan cerita hijab ya mah itu mah contoh doang kurang ke Allah teh ke hijabku macam-macam mentak udang di peting di berat itu teh hijab ketiga orang udang barang dari jam 2 masya Allah itu peting teing ya mah lamun orang haju mandi tahajud isuk merentundu kebela jam 3 gue lepak deh hijab eta teh boga perasaan gitu teh aya di diri urang nu hijab ngahalangan. Halangan. Masyaallah kan. Tas blangkeun. Hudang, bener ye jam 2. Ya Allah, ya Rabb. Dihudangkeun beureun ku Gusti Allah, manan kitu ga aing kita tahajud. Awak aing nu Allah, tunduh ge nu Allah, burigas ge nu Allah, kuat nu Allah, urang jadi kosih ge nu Allah. Ya Allah, ya Rabb. Mal pati-pati abdi hudang jam 2 lamun lain dihudangkeun ku Gusti. Eta mah nu gandeng-gandeng nu ngarobrol tambah sabab doang. Jaloba jelema anu gandeng ka gandengan ge teu hudang, malah nutupan ceuli. Abdi mah ieu hudang, gas abdi deuk pasrah ka Gusti Allah, awak abdi nu Gusti dihudangkeun ku Gusti, boga kuat ku Gusti, menta abdi kakuatan ka Gusti. Nah, beres. Insyaallah tunduk. Tama perwatakan sia tama. Urang teh kurang tas blang. Sebabna hijab tunduh isuk. Urang tunduh eta isuk beusi tunduh hijab kan. Ah, mantep piceunan bulu bakal ngeunah kan ibadah. Urang hirup di alam dunia. Dunia teh fana. Rusak. Contohna rusak kulah jauh-jauh kendaraan urang nu tadina bagus ku hari setahun dua tahun jadi jorek bahkan geus masuk bengkel lagi geus aya 4 kali 5 kali na jameulina tadina kapan lain nu anyar nu bokbrok atuh ini mah bengkel deui nah si jago mogok masuk bengkel deui batur mah jago larinya mah jago mogok si jago mogok namanya ku berikan eta sih sari ri heran aing mah nyara raho bae ongko tah ieu belajar wicina cara manuk merah abeh bisa nempo ka panon poe lain sekadar nempo panon poe tapi nempo aya nu nyieun wae nempo panon poe da teh inget ka nu nyieunna nempo bulan-bulan we urang mah pake bobogohan kan ku urang aduh aya nu nyeunda tah eta nu mahalna ketika urang neuleu awewe jore ya Allah ya Rabb itu ciptaan Gusti Gusti jore teh cak nafsu eueuh nu jore cak Gusti bae sebab untuk melengkapi wajah-wajah manusia cek nafsu urang aya nu jore nu dideuleuh teh Gustina geus teu kadeuleuh jore na. Ketika nele urang Karawang ngagetek maha suci Gusti. Bisa eplok cendol gitu Gusti. Tolol sia mah. Nafsu kene bae. Ieu deuleuan urang mah deuleuan nafsu. Geus ibadah rage moal teu nafsu, asal deuleuan nafsu, dedengean nafsu, ibadahna pasti bernafsu. Asal ibadah ku nafsu capek, mal ngeunah. Tapi lamun geus teu ku nafsu bakal gedang ibadah.
Nuta tadi nama cakuran teh saain doang, cokolot baheula wa baheula. Ulah datangkan teu meunang saain saain acan. Atawa sajus beh kuari mah halang maca Quran berbet masyaallah teu kadenge bismillahirrahmanirrahim balikeun deui insyaallah balikeun deui cek pamajikan ka cepet halang cet dibaca teu sih kan teu balikeun masyaallah kari teh contoh hayam rak ulah dibagakeun ilmu urang lamun dibagakeun ke masang bendera lamun masang bendera bisa gadeukeutan ka pamarentah selesai wasin jabar was sin jabar salam alif jabar lamim pasamu wassalamu selesai asal kiai geus gadeukeutan pamarentah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai ilmu tinggal ilmu ji lewanta kiai-kiai yayasan lain jore jadi kiai na kocoran dana na ti pemerintah aya satu kebanggaan di dirina yo aing bisa ngabangun yo aing bisa hijab keur carita hijab masyaallah lewanta kiai aya disebut kiai sia kaing mamang memang kiai atuh aing jadi kiai batur nurutan sia mamang memang palu sia ku aing eta karena nambahan bulu nu kos kitu. Teu bagus. Geus satu kiai-kiai ka mana? Tah kitu. Meunang sataun kiai keneh bae atuh mama sih. Masyaallah. Aing sadakol pasti kiai keneh mama. Nukan. Terus kieu tuna tambah bulu tambah hijab. Juzulah urang lamun disebut kiai ka mana? Ish, aing ulah kiai atuh buya. Siapa goblok urang teh. Ulah kiai lah, Mang Haji ke naon bae lain manusia ulah sebut kiai isin. Lamun di lembur keur dihormat mah ngariung masa jadi kiai beuh koma tukang ceramah. Dihormat gelas dagen lain gelas bode lain leutik bode ong bode na gelas mbah na gelas datang ka hese nginumna ge kudu make hadam dia teu bisa diangkat ku sorangan eta kan leuwihi teuing tapi bangga bo aing jadi kiai kopi aya susu aya beh teh manis aya segala rupa geus kobak kuak bae mah akan ditawaran entar bawa-bawa geus ku kiai teu bakua mah kadit loba bangga urang teh rasa jadi kiai di riungan kos kitu giliran bae aya masalah kiai saya jelema jadi tolak mah bara tolak tilu aya kumaha aya nya nana ngahiji bae mah hayang balik deui bae diruju bae ku teh ji ke masalahna kumaha nya jeung itu anu ngameunangkeun di mauk mah tolak tilu jadi tolak hiji. Ih, geus aja asana ngadenge surah mah tilu mah baik. Tapi itu kiai-kiai yang mau itu tilu dianggap hiji bae. Aing kamari mah aing asa jadi kiai. Tapi barang aya masalah. Duh, embung aing kiai keun ieu. Kiai ya ieu nu maot, aju anak eueuh nu maot na teh ieu teh salakina pamajikan geus teu heula anakna eueuh mamangna eueuh wana eueuh hartana loba kumaha tak kiai hartana ji atuh bawa bae sih ka dieu siapa kiai nya hayu puyang geus na ieu kabari mah asa jadi kiai aing bareng aya masalah hese aing tah jadi rarasaan jadi kiai teh lamun keur dihormat kira-kira yang nanya masalah mah masya Allah hes kiai ya kalau boga wudu aja jelema boga wudu aju hitut atuh batal nah iya mah hitut dah keluar bukur eta si batal tantenya nyahonya jadi ya, kita membun keluar bukur mah wallahu alam kiai blon sama kiai <tuh-tuh>.
pengsretan ngaranna teh mah. Tah, bulu belajar cara hayam merak. Satungtung bulu nempel di awak urang, dipamerkeun ketika aya jelema, dibanggakeun ku dirina lantaran ngarasa boga bulu. Moal maju-maju ibadah ka Allah. Sakikituna bae. Sakikituna bae. Rugi urang hirupnya sakedeung di alam dunia teh. Kabengket ku urusan-urusan kos karitu. Nauzubillah min dzalik. Ieu teh urusan bebengketan ada ieu teh. Bebengketan. Jadi urang teh kabengket ku urusan anu rusak. Maning kabengket ku urusan anu bako, anu rusak bakal ditinggalkeun. Geus ulah make kabengket sagala rupa. Urang teh kos ditalian we di dunia teh ku dunia. Henteu bisa urang teh ngaluncat tina urusan-urusan bengketan dunia, rusak diri urang. Dikira ibadahna ka Gusti Allah. Nah, hayang merak sakitu hebat dah bisa nyabutan bulu. Masa urang teu bisa? Cabutan, ulah dibangga-banggakeun geus teu. Karak. Ibadah ngeunaheun geura maca shalawat nikmat. Maca zikir ngeunaheun, maca Qur'an nikmat, salat ngeunaheun nikmat. Nyaritakeun ngeunah salat teh puyeng. Aing mah kiai cenah nyebutna ngeunaheun salat yang pergupeg pegel jaing mah. Ih, tuh eta teh jawab urusan anak. Aya nikmat zahir, mata, irung, celi dengek nikmat zahir. Aya nikmat ruhani mah eta tah. Nyambung jeung nyeuna. Eleh nikmat zahir mah. Ku nikmat ruhani mah beak kabeh. Masyaallah. Nikmat zahir mah kudu aya kesenangan-kesenangan zahir. Nikmat ruhani mah di mana bae, di nu loba jelema, keur sorangan, peuting, berang, ruhani balik ka nu nyeuna. Masyaallah. Nikmat tengah hiding geur kumaha iya kebanggaan-kebanggaan piceunan hendak mal bisa ta pejabat mah tapi urang mah yeuh jelema susah bisa pejabat mah ngaleungitkeun bulu-bulu jabatan bulu tahta bulu-bulu kebanggaannya hese keur ngajabat rasa aing aya bae pan aing teh ketua pan aing teh kepala pan aing teh ngomong jenderal pan aing teh jenderal aya bae eta hijab aya jelema nu susah naon nu dibanggakeunan nu mantak cak Kanjeng Nabi pang jelema pang bloon-bloona susah tapi teu ngaku susah eta bloon da mah geus sarua jeung aki-aki geus kolot masih zinah keneh bae bloon da mah pang bloon-bloona jelema ablaul bloon nah ieu susah tapi bergaya sugih. Susah teu ngarasa susah. Sebab naon? Atuh kunaon teh dipiceunan bulu? Geus aya susah mana mah. Geus susah. Geus nikmat ibadah ka Allah. Piceunan bulu. Urang hanas jadi kiai gede henteu. Jadi ustad doang di lembur ge. Ju ku batur di ustad-ustad bangga urang. Geus ya. Selesai. Dah bulu piceunan. Teh ieu keur cerita hayam merak hukumna.